ولشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وحزبه وأهل بيته الكرام وخصوصا إلى أرواح مؤسسي نهضة العلماء عسى الله أن ينفعنا بعلومهم وأن ينفعنا بكم بعلومهم ولمن انتسب إلينا علما ونسبا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Neraskeun hanca anu kamari. Kamari tos nyarioskeun tentang bab dzikir ayeuna tangtos urang bade nyarioskeun tentang anwa'ud du'a. Al-bab rabi'u ari bab anu kaopatna anwa'ud du'a eta pirang-pirang macam-macam doa, warna-warnana doa. Anwa'ud du'a al-ma'thur ari pirang-pirang macam-macam doa anu kawarit ti Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadis kahiji anin Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma katampi ti Nu'man bin Bashir radhiya muga ngaridhoan muga tinggal bendu sahallahu Gusti Allah anhuma ti Nu'man bin Bashir. Anin Nabi katampi ti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadauh Kangjeng Nabi. Ad-du'a'u ari du'a huwa eta ari itu du'a al-ibadatu eta ibadah. Saur Kangjeng Rasul doa teh ibadah itu sendiri. Non maksadna lamun urang ngadoa sing yakin ka Gusti Allah dalam rangka ngajalankeun ibadah ka Gusti Allah. Maksadna ngajalankeun ibadah ka Gusti Allah kumaha rek diijabah atanapi henteu eta mah hak prerogatif Gusti Allah. Tapi urang kudu yakin bahwa janji Gusti Allah ka urang sadayana wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani. Eta tangtos janji Gusti Allah nalikana orang ngadoa ku Gusti Allah diijabah. Kumaha tata carana Allah ngaijabah kana doa urang? Seueur urang disalametkeun anu kuduna cilaka, urang disalametkeun kuduna tos teu aya. Eta teh mangrupa ijabah anu ku Gusti Allah dipasihan ka urang dan ku urang teu diraoskeun. Matakna lamun urang ngadoa yakinkeun we ibadah. Sabab kunaon? Saur Kiai Marzuki kieu. Lamun lek hasil doa. Terus kemudian kita tahu bahwa doa itu diijabah. Leren. Ketika kita tahu doa tersebut diijabah, akhirnya karena adalah tujuannya adalah ijabah, akhirnya ketika sudah diijabah terhenti. Begitu juga ketika kita tahu bahwa doa kita tidak diijabah, leren, berhenti. Kenapa? Buat apa ngadoa? Da teu diijabah oge. Tetapi urang terang bahwa doa itu diijabah ku Gusti Allah atanapi henteu. Apakah itu ditinggalikeun ka urang atanapi henteu, urang tetep ngadoa dan ngajalankeun parentah Gusti Allah. Maka nalikana urang ayeuna katingali ijabahna ku Gusti Allah atanapi henteu teu jadi masalah. Matakna paribawasnya Kang Ihsan dah ngadoana Rabbana hablana min azwajina tong jadi pertarusan. Waka ngadoa min azwajina. Sedangkan zaujah gitu acan ngadu gitu ya. Jadi pertarusan. Sanes kitu teu kedah kitu. Tetep ngadoa sapertos kitu masalah diijabah da maki Gusti Allah tos marentah ka urang kangge ngadoa. Kitu nya. Ayeuna misalkan matakna ku abi dicanak deui kana sejarah anu kapungkur bahwa nalikana Nabi Ibrahim ngadoa, nalikana Kangjeng Nabi Ibrahim ngabangun Ka'bah sareng Nabi Ismail merenovasi kembali, ngabangun kembali Ka'bah, apa doana? Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatslu alaihim ayatika. Ya Allah, kirimkanlah wab'ats fihim dari golongan mereka sendiri rasulan rasul. Nabi Ibrahim anu ngadoa. Nah,
diijabahna nalika sumpingna atau diutusna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kinten-kinten dina waktos Nabi Ibrahim dugi ka Kangjeng Nabi Ibrahim Nabi Muhammad diutus sabaraha ratus tahun. Tangtos ayeuna urang ngadoa kemudian enjing kudu diijabah, kudu dipertaroskeun. Ayeuna ya Allah, istri anu gelis, waduh enjing-enjing juk sumping. Rada dikumahakeun, dipertaros. Perlu tangga katanya, perlu tangga dalam artosan aya mekanismena kumaha Gusti Allah ngaijabah. Jantan teu kenging bosen lamun ayeuna dina waktosna urang tetep ngadoa ka Gusti Allah bagaimanapun dan kapanpun Allah ngaijabah bukan hak kita. Kita mah tugasna ibadah ka Gusti Allah dengan cara ngadoa gitu. Sabab naon doa itu sendiri adalah ibadah. An Aisyah katampi ti Sayyidah Aisyah radhiyallahu muga ngaridwan sahallahu Gusti Allah. Pamisaur pun bapa mah radhiya muga tinggal bendu sahallahu Gusti Allah an hati Aisyah. Qalat ngadahu Aisyah kana buktos sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yastahibbu pami kiai abi mamacana yastahibbu eta nyunahkeun Kangjeng Nabi al jawami'a minad al jawami'a logatan kiai abi mah kalimat anu komplit maknana. Kalimat anu komplit maknana. Jawami teh kieu malafzuhu qalilun wa maknahu katsirun. Kalimat anu lafadna salit namun maknana mencangkup semuanya. Eta disebutna jawami. Pami logatan kiai abi mah makna anu komplit cenah kieu. Pami cek Arab mah malafzuhu qalilun wa maknahu katsirun. Kalimatna salit tapi maknana seueur. Nah, sapertos misalkeun ayeuna dina heureuna orang Jawa macana lamun malam Jumat, suami istri cek bapana teh mah, cek ibuna moh. Cek bapana teh mah, cek ibuna moh. Pami moh cek bahasa Sunda nama mung cenah kitu ya. Mah, moh. Eta mah khusus kang anu atas paham. Eta jawami makna kalimatna saalit tapi maknana seueur kitu nya. Al jawami kana kalima anu komplit minad du'ai tina doa. Jadi Kangjeng Rasul mah resep jawami mandan wayadau sareng ngantunkeun Kangjeng Rasul ninggalkeun Kangjeng Rasul makana kalimah makana perkara siwadzalika kana saliyana itu jawami siwadzalika kana saliyana itu jawami. Nah matak lamun urang ngadoa cekap we jawami teh kada disebutkeun hiji-hiji. Misalkan nalika subuh teh ngadoa, ya Allah istri abi teh bade ka pasar, mugi-mugi dipasihan rezeki sakilo bawang daun, sakilo teh kada disapertos kitukeun. Ya Allah mugi-mugi engkau memberikan rezeki kepadaku. Masalah rezekina anu sapertos kumaha eta mah prerogatif Gusti Allah. Sabab Kangjeng Rasul resepna anu sapertos kitu. Matak lamun nalika nu duha, Allahumma inna du'auka in kana rizqi fis sama'i fa'anzilu. Naon we rezekina mah pokona mah lamun anu aya di langit turunkeun. Lamun aya di bumi kaluarkeun. Ulah ayeuna ngadoa ya Allah lamun anu ti bumi suuk 5 kilo kemudian teu kedah sapertos kitu. Nah, jadi eta teh Kangjeng Rasul jawami. Hartosna cekap disebatkeunana mung saukur naonana namanya globalna tina doa. Wayadau masih wadzalika Kangjeng Rasul ngantunkeun atanapi meninggalkan selain anu jawami hartosna kalimat anu terlalu naon amina teh terlalu spesifik. Nah akhirnya kan ngadoa ya Allah mugi-mugi abi pokona mah ningali rarencangan teh asa mewah hirupna teh abi mah hoyong ngadoa ka Gusti Allah mugi-mugi dipasihan rezeki tiasa meser mobil 2 panto ku Gusti Allah diijabah pasihan kolbak niat nama naon Lamborghini atanapi Bugatti gitu pasihan naon kolbak ya Allah abi mah hoyong rezeki teu kedah ka mana-mana pokona mah calik we kenging naon kenging artos truk ku Gusti Allah teh dipasihan rezeki jadi naon jadi tukang kaput kan teu ka mana-mana di dinya jadi naon namina teh teu kedah dikitukeun ya Allah mugi apa yang terbaik bagimu mugi engkau pasihan kepada kepada aku. Nah hartosna jawami matak kalimat-kalimat anu aya dina doa sadayana rata-rata jawami ul kalam
atanapi jawami'ul kalim. An Anasin katampi ti Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Qala ngadawa Anas radhiyallahu anhu kana buktos naon aktsaru du'ain nabi seseueurna doana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam naon Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ya Allah atina muga maparinan Gusti ka abdi sadaya fid dunya di dunya maparinan kana naon hasanatan kana kasayan wa fil akhirati sareng di akhirat hasanatan kana kasayan wa qina sareng muga ngaraksa Gusti ka abdi sadaya adzaban nar kana siksaan neraka. Muttafaqun alaih. Muttafaqun disepakati naon alaihi kana eta hadis. Nah, lamun dina Al-Qur'an redaksina sanes Allahumma tapi naon? Rabbana fa idza qadaitum manasikakum fadhkurullah ka dzikrikum aba'akum aw asyadda dzikra faminan nasi may yaqulu Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum may yaqulu Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Matak dina Al-Qur'an mah redaksina Rabbana. Pami dina hadis redaksina Allahumma. Saur Kiai Abi kumaha lamun misalkeun ayeuna ngangge Allahumma teu kunaha naon? Sabab ngamalkeun kana hadis, lamun ngangge Rabbana ngamalkeun kana naon? Al-Qur'an. Kumaha lamun di jam'u dikumpulkeun antara Allahumma sareng Rabbana teu kunaha naon oge. Gitunya dua-duana nage naon sae gitu. Matak Allahumma ya Allah atina maparinan kana kasayan di dunia. Kasayan di dunia teh seueur menurut Sayyidina Ali, menurut Sayyidina Hasan, Sayyidina Ali almar'ah solihah. Anu disebut naon teh dunia fid dunia hasanah teh. Pokona nama istri anu solehah seueur Sayyidina Ali mana naon eta teh hasanatun fid dunia gitu. Pami saur Imam Sofyan mah anu dimaksud dengan fid dunia hasanah teh nyaeta ibadah. Ibadah. Etal jalmi anu kenging kersa kemudian diberikan kesempatan ku Gusti Allah kangge ibadah di alam dunia itu sajati na anjeunna tos mendapatkan hasanah fid dunia. Matakna lamun misalkan orang hirup di dunia itu ulah lepas tina naon dalam rangka ibadah ka Gusti Allah atoh na taneuh nalika urang sujud. Matak dina ieu ngabahas fikih lah nya kasunahan urang nalika salat teh naon teh pindah-pindah tempat supados kaayaan taneuh teh atanapi tempat anu di mana urang salat teh janten saksi engke di akhirat. Ayeuna urang kantos di sebelah kenca katuhu kan mana sebelah tengah terus kemudian di payun kantos di pengker kantos sadayana kantos engke ayeuna taneuh jadi saksi kana naon kana ibadah urang bahwa urang salami di dunia ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah kitu nya. Maca saur kieu mah saur naon aminan teh saur kiai mah nya salah wae abi mah bener kitu nya. Meskipun salah tapi bener. Kumaha maksudna salah tapi bener? Kadang-kadang ibadah urang salah teu sesuai naonana kaidahna tapi bener non bener anu disembah. Nah, gitu ya. Misalkan orang kadang-kadang di antawis urang teh aya jalmi awam. Panginten anu teu acan kantos ngaraoskeun ngaos anu jero sapertos santri. Janten babakan atanapi penjelasan tentang salat henteu sapertos perinci sapertos santri. Ayeuna misalkeun nya lamun ayeuna aya sunat am'ad teh anu sunat anu maksa urang kangge naon? Kangge sujud sahwi. Nalikana urang sebagai makmum, nalikana urang teu sadar ayeuna imam nuju kunut. Daku sabab salat subuh teh aya teh nemean salat subuh di masjid tah jamaah biasana setengah genep meureun nya. Ayeuna nemean sugan teh naon? Nabina teh teu kunut. Anjeunna tos naon? Atau sujud. Kinten-kinten apa yang harus dia lakukan? Apakah ngantosan imam bari sujud ataukah kembali lagi kana naon? Kana kunutna. Tangtos jalmi anu awam henteu ngaos kana perincian anu sapertos kitu rada bingung. Matak salatna urang meski salah tapi bener. Kumaha maksudna? Kadang-kadang aya ibadah anu katingali ku ilmu fikihna lepat tapi bener sabab anu disembahnya ta Gusti Allah gitu nya. Mata kadang-kadang urang kudu ningalina ku kacamata syariat, kacamata hakikat.
bahwa sadaya jalma muslim ketika dinisbatkan anjeunana sebagai seorang muslim sajatina geus bener. Sabab manehanana muslim gitu naon? Bener berarti anu janten pangeran nyaeta Gusti Allah. Anu disembah nyaeta Gusti Allah. Gitu. Mata ayeuna moal aya paripaos tiasa nyalakeun batur. Urang ayeuna naonna mina teh tahlilan moal tiasa. Aduh, berarti nyembah kana kuburan. Bade nyembah kana kuburan kumaha? Bahkan orang ayeuna ngadoa dina kuburan teh Allahumma anu disuhunkeun nyaeta Gusti Allah, Allahumma gfir lahu. Bahkan orang ngadoakeun ka ahli kubur, bahkan kadang-kadang orang mah kriminal kitu nya sapali sawaktos-waktos mah anu didoakeun teh guru. Anu dibacana ingkana muhsinin, ya Allah seandainya guru abi jalmi baik, maknya guru orang diandaikan sebagai orang baik gitu nya. Padahal tos tangtos naonana kebaikan. Maka diniatkan dalam hati teh orang maca sapertos gitu teh bukan berarti kita meyakini meragukan kebaikan anak. Sabab nu apal urang teh eta doan eta hungkul kitu nya. Manya we ayeuna misalkan ka para walinya, Allahumma in kanu muhsinin fazid fi hasanatihim. Ya Allah, seandainya makam anu ku urang di ziarahan eta orang-orang baik, mata urang ziarah ka tempat eta teh da naon. Tos aya makom kewilayahan munggu Gusti Allah kitu nya. Urang sapertos kitu ngadoa. Mata lamun misalkan ayeuna urang ngartos kana hakikatna katanya, maka tidak akan ada lagi nyerahkeun jalma anu sok naon ziarah kuburan kitu ayeuna anu sok mahalul qiyam. Mata ayeuna lamun misalkan urang sumping rasa cinta ka Kangjeng Nabi, kamari disebutkeun nya idza sabatal hubbu zalal adab. Kaparai maka nalikana misalkan orang ayeuna aya rasa cinta, timbul rasa cinta, maka kadang-kadang teu aya adab. Nah, teu aya adaban teh sapertos kumaha misalkan sapertos kieu. Aya santrina anu hoyong ngakidmah kanu janten kiai. Ceuk kiaina teh jang pang mencetankeun lah pangarsa punten ngadapah ku abi bang ditincakan tongongna. Secara adab maknya santri wantunin nica kanu janten kiai, tetapi ku sabab aya rasa cinta kanu janten santri sanca kiaina moal wantun nyeuseulah. Matak idza sabatal hubbu zalal adab. Jika tai kotok rasa naon cinta sudah melekat, tai kotok rasa coklat. Nah, kitunya aya. Matakna kalau misalkan ayeuna ulah non terlalu meninggikan sholawat ke Kangjeng Nabi, sabab bisi sapertos umatna Nabi Isa sampai mengkultuskan saha Nabi Isa, dianggap sebagai Tuhan. Ya tinggal dina redaksi sholawatna gitu aya sugan orang nuhankeun Kangjeng Nabi. Dina maca sholawat ge anu pertama kali dibaca naon? Allahumma urang nganisbatkeun doa urang, sholawat urang ka saha? Ka Gusti Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Subjek yang dimintakan adalah Allah, sedangkan objek yang kita minta adalah Kangjeng Nabi. Itu hartosna sak cinta-cinta na urang Kangjeng Nabi tetep anu disuhunkeun na Gusti Allah. Matak lamun ceuk Wahabi ayeuna dicarioskeun ulah naon? Ulah terlalu naon? Berlebihan. Sholawatan kaditu kadi 40 dinten, maca burdah, maca barjanji, maca diba, maca dia ulami, maca simtuduror. Sadayana mahalul qiyam di kumaha? Diawas gitu ya. Tidak akan pernah salamana sapertos gitu. Sabab kita tetap anu dijantenkeun subjek pemberi rasa cinta itu adalah Allah, adapun objeknya yang diberikan cinta adalah Kangjeng Nabi. Ya, jadi tidak akan pernah sapertos gitu. Hulu atanapi naon berlebihan sapertos gitu. Cuma karena di awalnya sudah ada prasangka gitu ya. Sudah ada prasangka. Maka yang pada akhirnya ketika fakta-fakta ini diberikan tidak akan diterima. Jadi lamun misalkan pariposa mah wantun nyalahkeun sameme terang gitu nya, sameme terang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma atina fid dunya hasanah. Matak saur Imam Ali mah anu dimaksud dengan hasanah fid dunya nyaeta mar'atun sholihatun. Saur Imam Sofyan menyaeta ibadah kitu nya. Saur jadi ayat 7 pendapat anu mengucapkeun fid dunya hasanah.
Ari orang mah sadayana ge insyaallah nya hasanah gitu di dunia. Aya menyebutkan oke lamun fil akhirah kuma fil akhirah lamun menurut Sayyidina Ali fil akhirah teh mendapatkan hurun ain bidadari tangtosnya bidadari mendapatkan bidadari. Aya menyebutkan bahwa fil akhirati hasanah ternyata mendapatkan surgana Gusti Allah gitu, mendapatkan surgana Gusti Allah. Maka nalikana orang ngadoa ka Gusti Allah dina mukhtarul hadis kan disebutkan lamun teh misalkan aya jalmi anu nyuhunkeun surga maka surga nyarios ka Gusti Allah ya Allah pasihan surga eta jalmi anu nyuhunkeun abi lebet nyuhunkeun anjeunna lebet ka abdi cek neraka ya Allah mugi anjeunna dijauhkeun tina neraka sabab anjeunna nyuhunkeun ditebihkeun tina neraka mata urang tong hilap ngadoa Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wa ketika kita berdoa sapertos kitu ayeuna surga nyuhunkeun ka Gusti Allah supaya orang dilebetkeun ka surga. Nalika na urang ngadoa sapertos kitu neraka nyuhunkeun supaya orang dijauhkeun dina supaya terlebet ka neraka. Gitu nya. Tak ngadoa ka Gusti Allah sapertos kitu. Doa anu Allahumma atina fid dunya hasanah ieu aya hubunganna sareng jawami minat doa bahwa Kangjeng Rasul resep doa anu komplit anu lafzuhu qalilun wa ma'nahu katsirun katingalina masalit fid dunya hasanah fil akhirati hasanah gitu. Nah, kitunya katingali nama. Kadang nama soal tapi mencangkup kebahagiaan kebahagiaan dunia dan kebahagiaan akhirat. Tangtos si anu jantan harapan orang sadaya gitu. An Anas radhiyallahu anhu, katampi ti Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Radhiya muga tinggal benduk sallallahu Gusti Allah anhu ti Sayyidina Anas. Allahumma ya Allah ini sanyana abdi a'udzu eta nyuhunkeun perlindungan abdi bika ka Gusti. Min ilmin tina ilmu layan fa'anun teu manfaat eta ilmu wa amalin sareng amal layur fa'anun teu diangkat atanapi teu dituliskeun itu amal wa du'ain sareng doa la yusma'anun teu didangu atanapi teu diijabah itu doa. Rawahu Ahmad wa Ibnu Hibban wal Hakim hadisun as-sahihun. Ieu tangtos urang harapan urang sadayana sabab jalmi anu ilmu kemudian teu manfaat ku Kiai Abi mah dicontohkeun ku Marzuki mah contohkeun kieu. Ayeuna aya profesor doktor, tapi kadang-kadang teu manfaat teu leuwih manfaat ka jalmi anu tamatan SD gitu nya. Atanapi aya gelar akademik naseur tetapi secara keilmuan kemanfaatan tidak lebih manfaat daripada anu teu sama sekali teu sakola. Bahkan beliau cerita emutkeun ceritana teh kieu. Kapungkur aya namina Profesor Imam Suprayogo. Jadi di ditu aya rektor namina Profesor Imam Suprayogo. Saat itu nuju gencar-gencarna bade ngayakeun kursus bahasa Arab. Hoyong sadaya mahasiswa teh selama kira-kira 4 jam dari jam 2 dugi ka jam 8 malam belajar bahasa Arab dari Senin sampai Jumat. Jadi di UIN Malang itu wajib sapertos kitu zaman abi. Ayeuna mah tos teu sapertos kitu nya. Di jam 2 siang dugi ke jam 8 malam itu atau saya belajar naminan buku nanti Arabiah baina yadaik. Nah saat itu SDM-nya masih kurang. Akhirnya Kiai Marzuki itu ketika tamat S1 diminta oleh Profesor Imam Suprayogo supaya ngajar S2. Nah, jadi lulusan S1 tapi piwarang ngajar S2. Ketika sapertos gitu ngajar sapertos biasanya ngajar arud kemudian balaghah sareng katarang abi mah balaghah sareng arud. Balaghah sareng arud. Nah saat sapertos gitu ternyata panginten namina ge manusia gitu aya cerita-cerita bahwa manyawe S1 ngajar S2 akhirnya dikumpulkan sadaya dosen nya sadaya dosen dikumpulkan sadayana akhirnya Profesor Imam Suprayogo nyarios para bapak para ibu dosen sadayana pengajar sivitas akademika di UIN bilih misalkan ayeuna teu nampi Kiai Marzuki anu lulusan S1 ngajar S2 mangga kapayun. Lamun teu percanten kana kailmuanana ku abi di sina dilawan atanapi sina debat tentang keilmuan. Pami Kiai Marzuki eleh ku abi langsung diturunkan SK. Akhirnya teu aya nu wantuneun naon namina teh teu aya nu wantuneun ngalawan. Dan itu pernah kejadian ya abi dicarit kapungkur teh jadi naon namina teh bagian nyanak absenan gitu. Jadi nyanak absenan di UIN Malang anu kampus negeri. Beliau kan sebagai PNS dosen gitu ya, PNS dosen UIN. Gitu. Nah, tidak boleh ada yang menggunakan sarung. Satu-satunya dosen yang berani pakai sarung dan sendal lili adalah beliau. Mata kami kalau nyanak antos tahun
ngiringan kuliah arud sareng kuliah balago itu bari nyanak absenanana sareng rencang aya ameh naik mobil rada mewah gitu nya. Pada jadi sasakan tenan sareng rekaman nyanak rekaman gitu di kaina rekaman aya keneh jantan udah cek itu kapungkur mun sekian tahun selama abdi di Malang gitu nembe sadarna tahun-tahun terakhir gitu eta ngawas arud sareng ngawas balago teh gitu. Nah saatas gitu teh naon namina teh abi percanten pisan aya matak di Jawa teh aya istilah gandolan sarung kiai. Engke di akhirat nalika ditaros ku malaikat tenang gandolan sarung kiai. Gandolan teh harusnya nyekelan sarung kiai. Abi ku abi karaos tong boroning di akhirat di dunia ge karaos. Abi lamun ka perpustakaan tong boroning ayeuna di mana di Unsil we nya ngangge sarung ka perpustakaan ka rektorat sigana diusir ku satpam. Ya sapertos gitunya lamun anu resmi-resmi gitu perkantoran anu resmi mahasiswa kemudian ngangge sarung nguruskeun berkasna ngangge sarung atanapi teu ngangge sapatu diusir. Abi kuliah kumargi ayeuna payun Kiai Marzuki di payun Kiai Marzuki abi dipengker sareng rerencangan nyanak absenan kaditu kadieu nyanak absenan ngiring kuliah ngangge sarung da Kiai ngangge sarung abi ngangge sarung ngangesna teu aya nu wantuna sabab sanes ningali ka abi ningali ka Kiai abi di ditu kantos penak sareng Kapolda lamun ngandalkeun atas nama seorang Ridwan tangtos kiraha meureun duge ka dinten kiamat kecuali kasus meureun di Jawa Timur penak sareng Kapolda tapi ku sabab urang ngiring ka jalma anu caket jeung Kapolda misalnya jeung gubernur akhirnya dekat mata kaya wasilah sapertos gitu tong boroning di akhirat engke di dunia ge aya mata gandolan sarung kiai teh leres lamun ngandalkeun diri orang atas nama kebesaran diri kita kapan kita mendapatkan nama sepertos gitu raos pisan gitu nya panginten di dia aya anu naon namina teh naon anu gaduh jalmi ageng atanapi aya orang dalam paripos lamun ngandalkeun atas nama pribadi mah panginten kumaha sesah mata gandolan sarung kiai teh leres-leres gitu pokona mah teu hayang apal pokona mah naon wae anu jawaban naon wae amalna pokona abdi mah ngiring ka kiai gitu matak di naon namina teh di anu kumaha sapertos gitu gandolan sarung kiai gitu. Karos pisan eta gitu karos pisan dugi naon namina teh karos sapertos gitu nah seur Kiai Marzuki gitu jadi naon namina teh ilmu kadang-kadang teu aya manfaat naon namina ilmu kadang-kadang teu ningali gelarna matak abi mun teh pas ngiring mantenanana ka Konvercab kabupaten Konversab kabupaten abi teh yai cek abi teh abi bade ngawawancara Kusipul saat itu Kusipul masih kene wakil Pak Dekarwo Pak Dekarwo sebagai wakil gubernur ayo bisa ngiring oke ngiring abi teh ngiring ke daerah kabupaten nah pas di mana namina teh pas saat itu masih kene aya Kiai Haji Basori Alwi Kiai Basori Alwi teh pimpinan pesantren ilmu Quran jadi salah satu ulama Indonesia anu mencanangkan MTQ jadi sebagai prakarsa MTQ gitunya termasuk kantos jadi dewan juri internasional MTQ namina teh pesantren ilmu Quran nah di emutian dina ceramah ketika sebelum Konvercab itu apa yang beliau katakan sebagai warga Nahdlatul Ulama sebagai kader Nahdlatul Ulama santrina Kiai Haji Hashim Asy'ari kieu harus memiliki loyalitas yang tinggi terhadap umat. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasul wal mu'minuna wa saturaduna ila alimil ghaibi wasyahada ila akhiril ayat. Lamun nalikana amal urang, naon balasana ulah dipikir. Naon efekna terhadap kita jangan dipikir. Wa qul i'malu kul ucapkan ku anjeun i'malu gawean fasayarallahu amalkum Gusti Allah anu bakal nembongkeun bukti amal urang sadayana wa rasuluhu sareng rasulna Gusti Allah wal mukminun sareng jalmi mukmin panginten anu ngarekognisi anu mengapresiasi Gusti Allah mata Gus Dur katanya dugi ka aya cerita nyuhunkeun ka putrana artos kusabab aya teu gaduh artos di saking dinaon dipasikeun ka anu ka umat anu mereyogikeun dugi ka ayeuna makamna naon namina teh teu pernah sepi bahkan aya guyonan cenah sigana malaikat ieu mah heureuy nya
sigana malaikat cenah teu acan naros ka Gusdur. Naon kitu kunaon? Ti kapungkur ti zaman dikurepkeun dugi ka ayeuna can pernah ditinggalkeun makamna. Sedangkan kan lamun misalkan ayeuna nalika keluargi tos 7 lengkah tina kuburan malaikat sumping. Ya, sedangkan kuburan Gusdur ti kapungkur ti dikurepkeun dugi ka ayeuna teu acan pernah naon sepi cenah teu acan kantos anu ninggalkeun. Eta heureunel pemitelpat mah Said Agil Siroj eta teh dugi ka ayeuna cenah. Wallahu alam ya orang teu terang. Heureuy saking seurna memang bahkan dugi ka ayeuna misalkan meskipun Covid kamarinya zaman-zaman Covid dibatasi, santri mah kan tetep aya di dinya nya di nu 2 lantai teh nya payeuna. Makamna kan aya tempat khusus kangge penziarah. Kan santri teh teras gentosaan di dinya kitu. Matakna emut teh quotes na kieu. Ketika kita memikirkan umat, Allah akan ketika kita memikirkan kebutuhan umat, keperluan umat, Allah akan menggerakkan hati umat untuk memikirkan kebutuhan kita. Jadi paripaos mah naon namina teh ajengan kan gitu. Ngaos we gitu. Akhirna aya santrina anu kumaha? Manya ayeuna ajengan dibantos dina ajengan teu sempet kangge ngurus sawahna. Akhirna aya santri anu ngurus sawahna. Ayeuna geuning ajengan gaduheun sapi, gaduheun embe da kusabab ajengan anu ngajar akhirna santrina aya nu bagian ngurus sapi aja. Ketika kiai, ketika orang nguruskeun kepentingan umat, Allah menggerakkan hati umat untuk menguruskan kepentingan. Nah kadang-kadang orang teu sadar anu sapertos kitu. Matakna lamun misalkan ayeuna di mana wae emut pesena dadio opo wae tapi ojo lali ngulang. Terus itu diwartoskeun ka santri. Dadio opo wae tapi ojo lali ngulang. Jadi apapun kalian semua, tapi jangan sampai lupa untuk ngajarkan. Ketika kita tidak bisa ngajarkan ke masyarakat dengan ilmu keterbatasan ilmu kita, tiasa murang kali nu kurang alif ba taksa diajarkan alif ba taksa. Matak santri di ditu mah meskipun ayeuna ngaos nah jarang-jarang gitu alumni TI misalkan ya, alumni sistem informasi gitu, nulangki-langki ngaos misalkan. Tetep ari nalikana sumping ka bumi mah aya jamaah anu nyuhunkeun ngaos atas diburukan alif ba ta sakit sabab motivasina kitu dan itu mempengaruhi in hiya illa asmaun sammaitumuha antum wa abaukum. Kenapa orang musyrikin orang kafirin itu salah dalam penyembahan? Aya batu aya pohon besar kadon dijadikan Tuhan padahal eta batu lamun urang ngaranan eta batunya sebatas sebagai naon batu tangtos orang mau disembah kusabab mereka salah memberikan nama anu kuduna batu di ngaranan batu kadon di ngaranan Tuhan akhirnya dinaon disembah siga orang panginten ieu bumi kosong tara naon tara kaeusian lebet ka ditu aduh aya jurig euy teu acan lebet ge atos naon sieun sabab urang memberikan nama rumah ini naon aya juriga. Jadi ketika kita salah memberi nama itu salah dalam persepsi kita, salah dalam tindakan. Gitu. Mata kelamun misalkan, apakah ada kekuatan nama? Ada, katanya. Ada, sangat ada sekali. Motivasi jeung sajabina pasti aya. Mata pesena kiai teh tahrok harik yadak yurzak alik. Pokokna mah di mana wae jadi naon wae harik yadak yurzak alik. Gerakeun tangan ulah cicing wae, ulah mah desu, ulah ngedul cenah harik yadak gerakan tangan jadi naon wae lamun kerjana A kerjakeun secara profesional kerjana B kerjakeun pokokna kerjakeun ulah cicing wae ulah ngedul yurzak alaik maka Gusti Allah bakal anu masihan rezeki sa Gusti Allah eta pokokna mah yurzak alaik harik yadak. Bismillahirrahmanirrahim. An Anasin katampi ti Sayyidina Anas wa in la yarfa'u bi wa du'in la yusuf. An Abi Sa'id katampi ti Abi Sa'id radhiyallahu anhu Allahumma ya Allah ahyini miskinan. Aya rada ragu-ragu ngadoana meureun teh sadaya ngadoa ieu. Allahumma ya Allah ahyini muga nguripkeun muga ngahirupkeun Gusti ka abdi miskinan halna jadi miskinan halna jalmi miskin. Wa tawafani sareng muga mupuskeun Gusti ka abdi miskinan halna jalma miskin wasurni sarang kumpulkeun Gusti abdi fi zumratil masakini dina golongana pirang-pirang jalma miskin wa inna asqal asqai sarang sanyana leuwih cilakana pirang-pirang jalma anu cilaka
Ieu mah leuwih pangcilakana jalma nu cilaka man eta jalma ijtama anu kumpul alaihi kasiman naon fakrud dunya kafakiran dunya wa adzabul akhirati sareng siksaan neraka. Ya Allah, mugi engkau hidupkan aku dalam keadaan miskin. Dina beberapa syarah hadis itu, yang dimaksud miskin di sini bukan hanya sebatas harta, tetapi ya tetapi ketika kita memiliki mentalitas. Jadi mentalitas tidak pernah merasa kaya bahwa apa yang kita miliki itu sejatinya milik naon? Gusti Allah. Maka apapun yang kita miliki tidak ada rasa takabur, tidak ada rasa memiliki semua yang diberikan oleh Allah. Jadi miskin, bahwa ini harus diserahkan kepada orang lain, bahwa ini adalah pemberian Gusti Allah. Jadi sajatinya dia tidak memiliki apapun kecuali pemberian ti Gusti Allah. Bukan berarti wah pamik itu mangedul we gitu. Padahal dina hadis anu sanes Kangjeng Nabi naon teh nyebatkan bahwa nyebatkan pahala besar bagi orang anu capek kerja. Nah kan gitu. Motivasi ka jalmi anu capek kerja bahwa naon wae dosana dihampura ku Gusti Allah. Itunya sabab cari kerja dengan kangge rezeki anu halal. Nah, sedangkan ya Allah mahyini miskinan yang dimaksud di sini adalah mentalitas bahwa apa yang kita miliki itu bukan betul-betul kita miliki, tetapi sejatinya milik Gusti Allah. Sajatina orang miskin, maka ketika itu milik kita yakin itu milik Allah, maka ditasrufkan di jalan Gusti Allah. Sabab orang miskin tidak memiliki apapun. Mata aku sebut nanti Allahumma ahyini miskinan. Bukan berarti miwarang pamik itu mau ulah kenawan, ulah kerja we supados urang teh naon jadi jalmi miskin sanes kitu. Tetapi mentalitas percuma aya nangke matak nangke aya dina wa inna asfal asqiya. Wa tawaffani miskinan. Sareng mautkeun Gusti miskinan ka abdi miskinan jadi jalma miskin. Wasyurni fi zumratil masakin. Mugi-mugi Gusti Allah ngumpulkeun abdi ti golongan jalma anu naon? Anu miskin. Tinggali Kangjeng Nabi ngadoana syur ajmi kumpulkan abdi di golongan jalma miskin. Kangjeng Nabi ngadoa jantan miskin tapi dikumpulkan jeung jalma naon miskin. Maksudnya kumaha? Memberikan rasa kebahagiaan kepada saha jalma miskin bahwa Kangjeng Nabi ada bersama naon mereka. Jadi memberikan ketawaduan Kangjeng Nabi, ketawadu khusu andap asorna Kangjeng Nabi ka jalma-jalmi anu miskin bahwa Kangjeng Nabi ngabarengan jalma-jalma anu naon miskin. Sabab kadang-kadang jalmi miskin tadi kumahakeun direndahkeun. Saur Kangjeng Nabi wasyurni fi zumratil masakin. Wa inna asfal asqiya nah pang ripuh-ripunan jalmi lamun ayeuna keur teh di dunia hese di akhirat pangen naon lebet neraka. Ari pamuda-pamuda aya urang mah panginten sadayananya naon namina teh hashtagna teh muda poya-poya tua kaya raya mati masuk surga. rada kriminal. Muda poya-poya tua kaya raya mati masuk surga. Nah, jalmi anu pangripuh-ripuh nate keur di dunia ripuh nalika di akhirat mendapatkan naon siksa neraka. An Busra bin Arthah, atampi ti Busra bin Arthah radhiyallahu anhu. Allahumma ya Allah ahsin muga ngaluskeun Gusti. Bagusi Gusti akibatana kana akibat kami. Fil umuri akibatnya setelahna. Fil umuri ing dalem dina pirang-pirang perkara. Kulihat tegesna sakabeh umur. Wajirna sarang mugangan nyalametkeun Gusti na ka kami min khizyi dunya tina kahinaan dunia. Maknana khizyun teh naon? Zillun wal ihana. Dzalla yadzullu hartosna ahana yuhinu. Nah hartosna teh naon? Ngahinakeun. Min khizyi dunya tina kahinaan dunia wa adzabil akhirati sarang siksaan sarang siksa di akhirat. Rawahu Ahmad wa Ibnu Hibban wal Hakim hadisun hasanun. Allahumma ya Allah asin akibatana fil umuri. Tingali. Fa innal a'mala bi khawatimiha. Sajatina amal kasayan teh tergantung daripada bi khawatimiha,
akhir daripada amalan tersebut. Orang ibadah sepanjang tahun, sepanjang usia, tetapi ketika meninggal dunia murtad, naudzubillahi min dzalik. Akhirna naon bae anu kurang dilakukan naon? Lebur. Wa may yartadid minkum an dinihi faulaika habitat a'maluhum fid dunya walahum fil akhirati adzabun adzim. Ya. Wa may yartadid minkum an dinihi, sahajal anu murtad ti aranjeun kabeh tina agama ti agamana. Wa may yartadid minkum an dini fayamut, kemudian anjeunana maut. Faulaika habitat amalu, maka amal sadayana teh bakal kahapuskeun. Jadi naon bae anu tos dilakukeunana teh janten naon? Teh janten amal. Eta teh jalma anu rugi kitu nya, jalma anu rugi. Mata sok ningali dina berbagai kitabnya nalikana membahas babur riddah, bab tentang murtad pasti disyarahan ke musannifna teh. Wal a'yadzu billah. Mugi-mugi Gusti Allah nyalametkeun urang tina sapertos kitu. Nah, sabab urang tidak tahu. Matakna Allahumma sabit imanana. Ya Allah, mugi-mugi urang ditetepkeun naonana imanna. Atanapi Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Ya Allah, abi tetep dina agama Islam, mugi-mugi dugi ka na maut, mugi husnul khotimah. Matakna aya nya kapungkur anu dina 2 minggu ieu pangintennya anu di Jakarta viral nalikana nuju ngawas maut. Mata kaya sur Kiai Abi mematal mar'u ala ma'ash. Seseorang akan dimatikan sesuai dengan kebiasaan dia hidup. Matakna lamun misalkan urang tos terbiasa nyebat la ilaha illallah, kemudian zikir ka Gusti Allah, maka insyaallah moal kang nyebatkeun. Itu nya. Cuma orang intensitas naon namina teh? Intensitas zikir kita kepada Gusti Allah sapertos kumaha. Maka matal mar'u ala ma'asy teh urang dibiasakeun supaya ketika di akhir kehidupan kita itu adalah kehidupan yang baik. Makana akhirul kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sajal ma anu akhir daripada kalam adalah la ilaha illallah masuk surga. Kamari ku abi diulangi ya, bahwa keayaan la ilaha illallah teh kunaon ayeuna ku para kiai, naon namina teh diulangi di jelasanana panginten. Kunaon para kiai nyebatkeun ketika teu tiasa la ilaha illallah cekap nyebatkeun naon? Allah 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 kan sakaratul maut kitu nya. Nyata teh ijtihad para kiai kitu nya. Padahal saur Kangjeng Rasul man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah, matak ditalkeun teh ku lafaz la ilaha illallah. Tapi lamun misalkan aya jalmi anu sakaratul maut tidak mungkin dirinya untuk mengucapkan la ilaha illallah, cekap Allah Allah. Kunaon sababna? Bahaya. Ketika aya nyebutkeun la ilaha illallah terus kemudian anjeunna teu dikarengse la ilaha maut itu. Hartosna naon? Teu aya pangeran anu wajib diibadahan. Acan parat dugi ka naon? Dugi ka rengse kabujang maut la ilaha maut. Waduh bahaya. Akhirna ku para kiai dikumakeun diakalan Allah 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 supados nyebatkeun naon? Gusti Allah. Tapi lamun misalkan katingal dijajekeun ma la ilaha illallah la ilaha illallah ditalkeun sapertos kitu, diajarkeun sapertos kitu la ilaha illallah supados akhir kalamna la ilaha illallah. An Abdullah bin Yazid al-Khutami katampi ti Abdullah bin Yazid al-Khutami radhiyallahu radhiya moga tinggal bener radhiya moga ngaridhoan sallallahu Gusti Allah anhu ti Abdullah bin Yazid al-Khutami. Allahumma ya Allah urzukni muga maparinan saur Kiai Abi Mamang mugo nganugrahi Gusti ka abdi hubbaka kana cinta ka anjeun, kana cinta ka Gusti. Wa hubbaman sareng muga maparinan nganugrahkeun ka abdi hubbaman kana cinta na jalma yanfauni anu mere manfaat ka abdi. Naon hubbuhu cintana itu man indaka mungguh Gusti. Ya Allah mugi engkau memberikan aku rasa cinta. Tingali mata modal cinta itu salah-salah sedikit itu kadang-kadang di namina teh dihampunten atanapi dihampuran. Salah karena rasa cinta ada anu te pantes oge kadang-kadang teu diraksa kitanya atanapi teu dicarek nya sapertos tadi ku sabab ayeuna santrina hoyong musil kanu janten kiai anu biasana dicum tangan ieu kadon ditincakan kitu ngomongna kitu saha nu wantun santri anu nincakan kiai nah
da kusabab aya rasa cinta adabna sapertos gitu maka maka teu disalahkeun ku kiai oge da eta mah dalam rangka naon cinta. Maka cerita anu kapungkur emutkeun diceritakeun ku kiai bahwa satu ketika aya Arab Baduy manggil ka Kangjeng Nabi teu Kangjeng Nabi panginten tidak terfokus pada orang tersebut, akhirnya patos ngupingkeun kana cariosanana orang Arab Baduy itu akhirnya nyebutkeun Muhammad gitunya saur Arab Baduy eta teh. Akhirnya Sayyidina Umar mantan preman Ukas, pasar Ukas itu. Saha biar nyebutkeun Muhammad. Doh, siapna pedangna katanya. Dia bayangkan aya kiai orang panginten aya kiai anu biasana dihormat ku urang, ayeuna aya jalmi anu wantun dugi ka nyebut naonana namina secara langsung. Saha jelema eta? Yang dipaehan tahu meureun kitu nya. Akhirna diancam ku Sayyidina kunaon di alasana kunaon dicarios abi teh hoyong penak sareng Kangjeng Nabi ku sabab ayeuna Kangjeng Nabi teu ka kuping akhirna abi teh saking cintana aku ka Kangjeng Nabi akhirna ku abi dipanggil Muhammad ternyata leres ngalieut kitu ngalieut Kangjeng Nabi matak lamun ayeuna aya rasa cinta mah kadang-kadang salah-salah salit ge dihampurakeun aya sepuh anu gaduheun putra terang putra teh misalkeun nya di pasihan artos anu kuduna jang sakola ayeuna diangge-angge naon aya rasa keheul mah tetapi ku sabab cintana langkung ageng ka murang kalina kanu janten putrana da aya caritana ayeuna lamun misalkeun dibunuh kecuali terus lewat lebih hewan daripada hewannya lamun aya sepuh anu dugi ka wantun ngabunuh kanu janten anak gitu. Sakumaha baraga julnana tetep kumargi aya rasa cinta akhirna kaelekeun rasa naon teh rasa benci teh mata tadi idza sabatal hubbu zalal adabu ketika tetap rasa cinta di hati seseorang itu zalal adab hilang rasa adab itu. Wa hubbu man yanfa'uni hubbu indak dan cinta na jalma anu kayang cinta eta teh manfaat munggu Gusti sabab kieu dina kitab aya al wahdat khairun minal jalisis wal jalisus salih khairun minal wahdah. Hidup sendiri lebih baik daripada min jalisis daripada kekancan teh babarengan jeung jalmi anu jalmi anu goreng. Sabab bagaimanapun juga suul khuluqi yu'ti. Gorengna akhlak teh bakal naon? Bakal nular. Tetapi na wal jalisus salih khairun minal wahdah. Tapi penak jeung jalmi anu saleh, jalmi anu dipika cinta ku Gusti Allah khairun minal wahdah. Lebih baik daripada nyalira. Gitu nya. Lebih baik nyalira. Amlaul khairi khairum minas sukut. Ayeuna aya kebenaran yang ternyata disalahgunakan oleh orang lain, lebih baik orang berkuar-kuar menyampaikan kebenaran. Misalkan kamarinya aya anu rame ustad anu baru teh katanya bahwa innama yakhsyallaha min ibadihil ulama salah penafsiran atanapi wajada qabdallah fahada nyalahkeun anu maulidan bahwa maulidan teh ngarayakeun kesesatana Kangjeng Nabi kan aya dugi ka ustad sapertos gitu. Nah itu amlaul khairun ngeusian kanan alus itu lebih baik daripada repeh. Maka tidak ada istilah diam itu emas. Seandainya kebenaran sudah tidak lagi kebenaran sudah dipersepsikan salah. Gitu. Maka lamun repeh tenalikana tidak. Nah, kira atuh repehna wasukutu khairum min malail syarr. Repeh mah lamun misalkan ayeuna daripada dieusian kuno goreng lebih baik repeh. Nah, enak ngobrolkeun batur atanapi misalkan ayeuna naonna mina teh mengatakan sesuatu yang tidak perlu kita katakan lebih baik diam daripada kudu ngobrolkeun anu sesuatu anu goreng. Mata malaul khairi khairun ngeusian amlau atanapi malau amlau pamit alfatna ngeusian anu sae itu lebih bagus. Mata ayeuna misalkan kudu koar-koar di medsos teh leres. Itunya bahwa dalilna tahlilan dalilna naonna mina teh dalilna salamatan komo ayeuna bulan mulut gitunya ayeuna tingali burdah terlalu mengkultuskan Kangjeng nabinya minta dzakuri jiranin bidi salam bayangkeun huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haw liminal ahwali muqtahimin Muhammadun sayyidul kaunaini wa
tsaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Sore ta pujian-pujian Syekh Al-Busiri gitu nya dina eta bet kemudian disalahkeun gitu. Nah, urang kudu berargumentasi ketika ada orang yang berani sapertos gitu. Abi pernah debat S2 menuju di S2 aya dugi ka ayeuna tah. Orang Sulawesi dugi ka ayeuna sok ngirim-ngiriman sapertos gitu. Ari teu pependak mah rap naon namina teh debat dina medsos mah teu patos ieu nya teu patos rame gitu. Janten abi kantos pelajaran mata kuliah studi Quran. Nah, nalika studi Quran Pak Abi teh di debat saatos presentasi dosen atos daya akhirnya cek abi teh ketika presentasi Pak Abi teh dikatakan jangan percaya orang yang jangankan untuk mengatakan belajar tentang studi Quran, tentang bahasa Arab saja, tentang mempelajari bahasa Arab saja atau tentang mempelajari tentang Quran saja dia harus melihat terjemahan. Gitu ya. Dia berkuar-kuar tentang pendirian khilafah Islamiyah, tetapi dia tidak mengatakan bahwa contoh daripada negara Islam yang betul-betul bisa dijadikan rujukan yang paling baik, dia tidak memberikan. Katanya. Akhirnya setelah itu perencanaan Abi sumbing Abi. Aduh, Pak Ridwan terang nyindir ke Abi. Ari ngaros mamangga we dadak mata nyebut nami surah Abi teh kitu. Tapi ki anu harus dipahami ku Pak Ridwan cenah. Dina hate ieu naon namina teh konsepna sapertos kieu. Konsepna ieu qada, ieu qadar, ieu qada, ieu qadar. Terus kemudian konsepna dalam khilafah Islamiyah negara sapertos kieu. Panjang lebar. Ngajelaskeun panjang lebar. Akhirna ku abi ditaros ti awal dikawit dugi ke akhir ngajelaskeun tentang qada qadar. Ayeuna ku abi ditaros bentena qada sareng qadar naon? Bentena qada sareng qadar naon? Naon ya? Sabab kieu dina kitab Al-Islam aya pendiri HTI itu menyatakan lebih kepada kecondongan ideologi nanti kepada Mu'tazilah. Jadi Mu'tazilah mengandalkan mayoritas apa yang kita lakukan itu sejatinya logika kita bermain daripada apa yang ditakdirkan ku Gusti Allah gitunya. Tapi langsung dina kitabna eta. Saya juga punya kitabnya. Di mana cegah bete? Sok pangyanakeun ka dieu. Aya di kontrakan cenah kitu sok eta na teh. Pakai bahasa apa? Pakai bahasa Arab, pakai bahasa Indonesia. Pakai bahasa Indonesia terjemahan. Saya punya PDF ini langsung. Pakai laptop namanya HP. Ini langsung bahasa Arab. PDF-nya ada. Silakan dibaca. Aduh, harus ada buku namanya teh buku pendukung. Jadi saya menyamakan antara bahasa Arab itu dengan terjemahan anak. Gitu mah lain kepada rujukan utama. Sebab dalam bahasa itu al-lughatu la tutarjam. Bahasa itu selamanya tidak bisa diterjemahkan. Maksudnya kumaha tidak bisa diterjemahkan? Ketika kita membaca Al-Qur'an, kemudian kita membaca terjemahan, beda. Orang maca Al-Qur'an, kemudian ayat terjemahan, ketika terjemahan tersebut dikembalikan karena bahasa Arab akan sama tidak dengan bahasa Arab awal. Tidak akan. Mata kayak paripaos al-lughatu la tutarjam. Bahasa itu tidak dapat diterjemahkan. Bahasa Indonesia jatuh. Tetapi dalam bahasa Sunda moal tiasa disebut mung saukur jatuh unggul. Aya gebis, aya seueur gitunya. Jatuhna nu sapertos kumaha heula kitu. Disebab aya mungkin saya jatuh tadi di jalan di kamar mandi. Jatuh cek urang mah da di kamar mandi mah sanes jatuh Bang enten ya. Nah, soledat gitu Bang. Di kuasewa itu atanapi naon deui. Jadi sabab al-lughatu la tutarjam teh. Bahkan dalam tafsir Al-Azhar atanapi tafsir Al-Misbah disebutkan bahasa untuk onta itu lebih daripada 100. Jadi di urang mah onta umur 1 tahun, onta umur 2 tahun. Tapi bahasa Arab istilah onta 1 tahun teh aya, onta 2 tahun aya. Dugi ka bahasa pedang itu dugi ka 200. Bahasa Arab pedang. Urang mah pedang anu matana hiji, matana 2, kemudian pedang anu sapertos cabangna 2 gitu. Coba pedang ditambahan imbuhan setelah atanapi pedang ditambahan kata namanya idhofatna sebetulnya. Kata tambahan apa namanya? Kata tambahan. Di Arab itu tidak. Jadi bahasanya memang sapertos gitu saklek gitu.
Nah ketika ayeuna memahami sesuatu kemudian abi mah aya da gaduh naonana terjemahna. Punten Pak, cek abi teh da lugatul la tutarjam. Silakan pahami apa yang dia katakan. Terus kemudian ketika kamu menyebutkan bahwa khilafah Islamiyah harus didirikan di Indonesia, kira-kira saya tanya di negara mana pendiri HT itu berada? Dia lahir di Palestina kemudian mati di Libanon. Kira-kira ayeuna Palestina jeung Libanon mending mana hirup di Palestina jeung Libanon atau napi di Indonesia? Ya di Indonesia lah sudah nya. Terus mana konsep anu bener teh, padahal pendiri hati sendiri di mana, di Libanon. Tapi kan ke ayeuna kumaha kondisi Libanon perang. Sok lamun misalkan ayeuna kondisi Libanon anu maotna didinya di Libanon, terus kemudian kamu suruh pindah ke Libanon, wanita cekal. Bahkan kan kantorna dugi ka di Inggris, sabab nu diakuina di Inggris, memang sigana peliharaan Inggris gitu ya. Sigana teh. Nah, wa hubba man yanfa'uni hubbu indak. Jadi nah tadi kemarinnya gondolan sarung kiai gitu. Allahumma ya Allah ma rozaktani ma perkara rozaktani anu ngarizkian Gusti ka abdi mimma tina perkara hibu anu mika cinta abdi faj'alhu mangka mugi-mugi ngajadikeun Gusti kana makuatan kana jadi kekuatan lipikeun kami fi madina ibadah. Fima dina perkara tuhibu anu mika cinta Gusti. Ya Allah, apapun cinta yang kau berikan kepadaku, maka jadikanlah kekuatan kepadaku untuk semangat ibadah. Allahumma ya Allah wa ma zawaita'ani. Allahumma ya Allah wa ma. Dan apapun naon wae zawaita anu disingkirkan. Bahasa Sunda disingkirkan. Dihalik, mulai dihalik. Rada nah, disingkirkan, disisihkan. Uwama uzawaita sarang naon wae anu disingkirkeun. Uwama sarang naon wae zawaita anu nyingkir. Atanapi ngaleungitkeun Gusti. Aniti abdi mimatina perkara uhibbu anu mika cinta abdi faj'alhu mangka mugi ngajadikeun Gusti kana eta mah farogon kana jadi kalonggaran lipikeun kuring fima dina ibadah tuhibu anu mika cinta Gusti. Ya Allah, apapun yang engkau singkirkan dariku, dari apa yang aku cintai. Orang mencintai sesuatu, ternyata ku Gusti Allah dijauhkan sesuatu tersebut. Maka apapun yang dijauhkan dari kita, padahal itu kita cintai, maka jadikanlah sebagai kesempatan untuk aku beribadah kepadamu. Lamun teh ya Allah, abi resep teh koleksi mobil teh ku Gusti Allah dihilangkan mobilna supados urang naon langkung caket ka Gusti Allah. Urang resep teh nyekel HP naon iPhone 13 atau napi nu baru teh naon 14, tapi saur Gusti Allah ternyata anjeun kado naon sombong temongkeun kieu payunan kaca moal atau napi kaca WC nya aya nemongkeun naonana merekna gitu. Akhirnya ku Gusti Allah dihilangkan itu, maka faj'alhu faraghan li fima tuhibbu, maka jadikanlah kekosongan tersebut, jadikanlah sebagai kesempatan aku untuk beribadah kepadamu. Non wae anu hilang daripada kita, semoga jadikan sebagai peningkatan untuk ibadah ka Gusti Allah. Wa asa antakrahu syai'a wa huwa khairun lakum. Kadang-kadang kita membenci sesuatu padahal itu baik bagi kita, sebaliknya kadang-kadang kita membenci sesuatu padahal itu lebih baik bagi kita. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu mana? An Ibni Amr radhiyallahu anhu. Allahumma ya Allah, inni a'udzubika min zawali ni'matika. Allahumma ya Allah, ini sanyana stuhune ingsun. A'udzu eta nyuhunkeun perlindungan kuring bika ka Gusti. Min zawali ni'matika tina leungitna nikmat Gusti, tina icalna nikmat Gusti. Wa tahawuli afiatika sareng robahna kasalamatan Gusti. Wa faja'ati naqamatika sareng mendadakna musibah Gusti. Wa jami sakhotika sareng sakabeh kabenduan Gusti. Rawahu Muslim wa Abu Daud wa Tirmidzi hadisun hasan. Eta doa kieu nya saur kiai abi mah. Allahumma inna a'udzubika min zawali ni'matika. Ya Allah, mugi-mugi naon wae nikmat anu tos dipasihan ku Gusti ka abi teu icat. Sabab kadang-kadang kieu aya sate tapi teu keuing mah sate sabab darah tinggi. Nah, aya sate tapi teu keuing naon sate tapi darah tinggi. Aya istri anu geulis gitu nya.
dipasihan ku Gusti Allah. Ya Allah, Allahumma rzuqni mar'atan solihatan jamilatan ghaniyatan mahiratan sadayana dikabulkan ku Gusti Allah, tapi di saat itu pamenggetna ternyata teu tiasa nanaon. Wah, bingung eta. Zawalun nikmah eta nikmat ti Gusti Allah, tetapi nikmatna naon dihilang. Urang tiasa kekayaan sekian triliun tetapi nu dituang mung saukur naon ukur kentang bungkus. Ayeuna urang mung naon namina teh jalmi biasa-biasa bala-bala lep gedenya sosis lep naon we sagala naon lep eta teh kanikmatan. Sabab sadayana anu tos dipasihan ku Gusti Allah nalika tos teu aya mah ripuh sesakit. Mata ya Allah naon bae kanikmatan anu tos kurang di rawaskeun ayeuna mugi-mugi dicanak bae. Mata saeur geus pahamanya nalikana urang hoyong syukuran masa jatina mah syukuran seueur syukuran nalikana urang gaduh masalah piwarang sina candak ka bumi we kumaha kemudian sina nyukup nalikana tos nyukupi raoskeun leueut saatos di leueut karaos keneh teu rasa kopi raos keneh nya alhamdulillah masih keneh karaos kopi naon wae masa lah palebah ayeuna emas teu gaduh masalah tetapi ketika kita tidak bisa membedakan rasa kopi jeung rasa uyah ripuh kitu nya teu tiasa naon mah ngopi nah tak naon bae anu kurang tos di raoskeun ayeuna sajatina kanikmatan ti Gusti Allah. An Ali radhiyallahu anhu katampi ti Sayyidina Ali anna mukataban sanyana abid mukatab. Jadi abid aya sabar ijinya aya abid mukatab, aya abid muba'ad, aya abid mudabbar, aya abid mukatab hartosna anu nyicil kamerdekaanana. Aya abid muba'ad hartosna sapali merdeka sapali teu acan dina kitab dina bahasana ba'dun. Aya abid mudabbar. Lamun abid mudabbar mah tina dabbaro hartosna ngantosan. Berarti anu didagokeun. Merdekana nalika anjeunana nalika sayyidna maot disebut teh mudabbar. Lamun sayyidna maot berarti abidna merdeka disebut mudabbar. Anna mukataban ari mukatab mah naon sebatna teh anu nyicil kamar dekanana di dia aya motor anu mubaad mukatab. Mobil abi mukatab. Nah eta teh hartosna naon anu dicicil atanapi motor mukatab 10 angsuran 10 kali angsuran sebatna teh mukatab anu dicicil kamar dekaan jauh soan teh sumping mukatab ka Sayyidina Ali faqala mangka ngadau faqala mangka nyarios itu mukatab ini sanyana kuring ajiz tu eta teu kuasa kuring apes kuring an kitabati tina bayar angsuran kuring tina nya bayar angsuran fa ini mangka nulungan pangarsa ka abdi aya mukatab sumping ka Sayyidina Ali ngeluhkeun teu tiasa mayar cicilanana da hoyong merdeka maka qala ngadau Sayyidina Ali ala wa'alimaka ala nahan teu anjeun wa'alimaka hoyong anjeun wa'alimaka mana ala wa'alimaka nahan teu ngajarkeun kuring ka anjeun kalimatin kana pirang-pirang kalimat al-alamaniha anu ngajarkeun kana eta kalimat ni ka kuring hinna kana eta kalimat jadi sudah mengajarkan kepada kana eta kalimat sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam jadi apakah engkau tidak mau aku ajari tentang kalimat yang telah Rasulullah ajarkan kepadaku saur Sayyidina Ali teh laukana lamun buktos alaika madarat ka anjeun atanapi wajib ka anjeun naon mithlu jabalin saumpamana gunung naon anu aya teh dainan eta hutang adau mangka mayar kana eta dain sallallahu Gusti Allah angkati anjeun lamun teh ama anjeun punya kewajiban sapertos naon hutang sapertos gunung ku Gusti Allah dibayar kul ucapkeun ku anjeun saur Sayyidina Ali Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak eta ngadoa we kitu nya ka Gusti Allah teh ya Allah Allahumma kfini muga nyukupkeun Gusti ka abdi bihalalika kana barang halal ti Gusti an haramika jauh tina barang haram ti Gusti wa aghnini sareng mugi nyugihkeun Gusti ka abdi bifadlika ku anugerah Gusti amman jauh ti jalmi siwaka salian Gusti
ya pami kiai abi mah ngadu anak ya Allahumma ja'alna wa ahlina wa uladana wa dzurriyyatina min ahlil ilmi wal khair eta doakeun wa ahlil ibadah wa ahli sunnah wal jamaah wa la taj'alni wa iyyahum min ahlil jahli wasyarri wad-dhair Allahumma kfini waqfihim bihalalikan haramik waghnini waghnihim bifadlika amman siwak. Jadi gitu doa anu ti kiai Allahumma ya Allah Allahumma ja'alni muga Gusti ngajadikeun ka abi Allahumma ja'alni Allahumma ja'alna wa ahlina lamun dhamirna dhamir mutakallim al ghair Allahumma ja'alna ya Allah moga jadikeun urang sadaya wa ahlina dan keluarga kita wa uladana anak-anak kita wa dzurriyyatina sareng turunan kita wa tullabana sareng santri atanapi murid kita min ahlil ilmi tina ahli ilmu wal khair sareng ahlu kehalusan wa ahlul ibadah sareng ahli ibadah wa ahli sunnati wal jamaah sareng ahli sunnah wal jamaah tangtos eta perlu pisannya katanya margi lamun misalkan orang kadi tu kadi ngalor ngidul ngaji kita muktafat kadi tu kadi tahlilan ternyata ayeuna putrana kadon ngaharamkeun tahlilan nyeri hate waduh manya debat sareng putra kitu meureun ya dugi kae sapartos kitu ieu kampus dedena teh aya nyebutkeun ku sabab ayeuna kana ayeuna aya viral lebih baik tidur daripada kudu ngiringan lebih baik tidur daripada kudu ngahadiran tahlilan kan gitunya ayeuna aya nuju viral eta teh screenshot eta teh terus kemudian aya ajaran tah ceuk eta teh ceuk sa puterana teh ku sabab ibu abi sok ngiring tahlilan anjeunna tos kaluar ti Islam dugi ka wangtung ngafirkeun ibuna dugi ka sapertos kitu ieu cerita langsung ti kiai abi dugi ka putrana wantun ku sabab ibuna kaditu kadieu jamaah tahlilan jamaah majelis taklim kaditu kadieu ngiringan muslimat dugi ka dikafirkeun nyalira ku putrana akhirna nalikana ibuna maot apa yang disampaikan putrana pokokna mah hak warisna ka abi sadaya jadi bingung ari status orang tua na di kafirkeun ari masalah warisan nomor 1 padahal teu bisa jalma lamun ayeuna manehna ngafirkeun batur manehna meunang naon warisan kumaha tapi anu masalah sapertos itu memual bisa ngafirkeun mangentenya lamun masalah finansial nah itu sapertos itu terjadi gitu. Matakna tetep ngadoakeun urang alik urang atana pisan dugi kaya kitu namina teh Gus Yazid abi gaduh kitabna ulama besar jadi di Jawa SR-nya ulama non anu anom keneh termasuk Gus Yazid dekat Karangposo Kabupaten Malang gaduh kitab seueur termasuk Gus Awis anu terkenal mah panginten Gus Awis teh putrana Kiai Haji Dimyati Romli di pesantren Den Anyar pesantren Darul Ulum Peterongan beliau punya berbagai kitab tafsir punya katanya terus kemudian dina usul fikih gaduh umurna masih kene 50 kira dugi kae nanti kitab-kitabna seueur anu dijual di Mesir terus ka aku S3 sampai di Mesir nah ieu salah sawiosna namanya teh Gus Yazid beliau ketika saur Kiai abi teh uang ngaos eta we kitabna Gus Yazid cenah kitu tentang akhlak ayeuna nu bagian Madin bagian madrasah diniyah kitu teh una dipiwarang soan supaya soyong ngagunakeun eta nalika saprotes kitu aduh cenah ternyata sanad unggul gitu cekap sakit tapi kudu penjelasan cenah aku naon kitu Gus sawer rencangan ieu caritakeun ku rencangan anu soan ka ditu da bade pesen kitabna kunaon kitu Gus aya cenah alumni cenah ka dieu balik deui katalar Bukhari Muslim tapi tepikeun ka mana ka pasantren dugi ka wani ngadebat kiaina anu ngajarkeun Bukhari Muslim cenah kene tepikeun ka padahal dugi katalar jadi anjeunna ngadebat jalmi anu ngajarkeunana nya sapertos urang paling pausnanya dina quotes-quotes-nya jangan engkau ajak debat orang yang mengajarimu bicara saha hartosna ibu urang katanya jangan engkau ajak debat orang yang mengajarimu bicara gitu. Jadi anu ngajarkeun urang tiasa nyarios sasalorosna sepuh gitu tapi urang asa leuwih ilmuna leuwih luhur daripada sepuh padahal anu ngajarkeun urang tiasa ngaos sepuh urang gitu. Nah eta ge kitu aya santri dugi kawaturan nyalakeun ngadebat ieu kiai padahal tos katalar Bukhari Muslim waduh ieu mah cenah teu perlu kenal
perlu penjelasan desa sapertos kieu cenah. Dan itu perlu gitu. Urang ngadoa wa ahli sunnati wal jamaah supados urang ditetapkeun iman Islam. Nah, kemudian ditetapkeun dina ahli sunnah wal jamaah utamina ma'an nahdiyah gitu. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasan. Nah, ieu anu sok dibaca. Jadi aya beberapa doa memang anu sok dibaca ku kiai kitu nya anu kadang-kadang anu tadi naonana teh panginten urang teh ditemukeun kecuali ketika kita bermuamalah dengan beliau. Misalkan sapertos kieu. Ketika beliau ngadoa Allahumma Allah la taj'al fi maqamina la taj'al fi maqamina hadza dzanban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala dainan illa qadaitah. Anu sanes sama qadaitah, tapi beliau ngadoana teh wala dainan illa addaitah. Di addayu addi sanes qadaya sabab kieu iya beliau ngambil nanti namina teh Kiai Haji Ahmad Asrori Al-Ishaq pimpinan pesantren Al-Khidmah Surabaya. Panginten biasa ditinggal dina YouTube pesantren Al-Khidmah Surabaya. Nah beliau gitu alasanna kieu lamun qobo yakti itu pokona mah disaur teh naon ditambalan irah we waladainan sareng taya utang illa qadaita kecuali dibayarkan irah dibayarkan wallahu a'lam. Tapi illa adaita mah saat itu juga dibayarkan. Cenah saudara kitu. Mata kami mah lamun ngadoa teh ka kiai dan nuturkeun kiai wala dainan illa adaita wala maridun illa syafaita. Kemudian pertama kiai mah wala aziban illa zawajta. Sarang teu aya anu jomblo kecuali ditikahkeun gitu. Mata saudara. Doana kitu komprehensif wala mutazawwijan illa rozaqtah. Tidak ada orang yang sudah menikah kecuali dipasihan rezeki. Wala tiflan illa rabbaitahu wa aslah. Lamun aya budak ali cobi mugi-mugi dididik. Wala ghaiban illa raddadah. Anu kapungkur aya ngaos di dieu. Kemudian geus teu aya deui belang tong mugi-mugi dibalikeun. Rodatta. Wala ghaiban illa raddadah. Terus kemudian aya doa deui anu Allahumma man arada bina ubidina wa aqidatin ahli sunnati wal jamaah su'an wa zulman wa fasadan wa fitnatan faj'al dairata dzalika kullin taduru alaihi wa tusibu wa makaru wallahu khairul makirin. Wah, dugi ka margi kiai kadang-kadang doana sapertos kitu nya eta teh dugi katalar Allahumma man arada bina sahawe anu hoyong ka urang su'an wa zulman kagorengan sakadzaliman wa fitnatan fitnah wa qitalan bahkan peperangan wa fitnatan wa qitalan faj'al dairata dzalika kullin taduru alaihim wa tusibuhu. Naon we anu kumanehna hoyong dinyilakakeun urang mugi-mugi balik deui ka naonan ka manehna wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Doana sapertos kitu biasana sok dibaca. Tanapi lamun ieu tos genting-genting maca ngadoa teh hizib naon hizib bahar eta ya. Asa jalut masa tak cenah. Tapi hayang di pasian ya alim, hayang di pasian naon hizib mahabbah. SSD mas semar mesum jaran goyang semar mesum terus tapi ya kadang-kadang mataknya aya nona minata aya nu muamalah seperti segitunya kadang-kadang resepna bermuamalah sarengnya tadi wal jalisus shalih kadang-kadang ada beberapa yang memang tidak disampaikan di halayak umum. Jadi kita bermuamalah dengan kiai salah sawiosna keuntungan teh kita mengetahui apa yang tidak diketahui oleh orang awam. Sapertos kiai itu jarang ngobrolkeun anu berat-berat margi anu ngaosna teh orang awam biasa. Mata lamun misalkan ayeuna di selama perjalanan abi emutkeun di Malang ka Blitar, di Blitar ka Malang. Diskusi waduh cek abi teh kiai dina ayeuna. Kiai cek abi naros. Pami misalkan ayeuna aya naon namina teh aya
aya kemudian nyusuna ka babi kira-kira hukum dagingna kumaha sababna zatna tina naon tina babi gitu ya dijelaskeun gitu ya. Oke, terus kemudian pami ayeuna misalkan tah ayeuna nuju usum lamun biogas tidak dikonsumsi tos biogas margi karena gas. Tapi kalau misalkan ayeuna penyulingan berasal dari air kencing kan airnya misalkan air kencing kemudian dijadikan sebagai air minum kinten-kinten kumaha dirubah zatna yang pada akhirnya zat kencingnya tersebut hilang kemudian yang tersisa adalah zat naon air. Eta teh selama perjalanan Malang Salang Blitar terus cerita kiai geuning teh disampaikan wah ari nu awam teh kudu apa ieu cenah mata awam ieu pertanyaan lagi awam cenah teh kudu ngajawab hese-hese. Terus kemudian ketika mata ku abi teh dijelaskeun teh sabab kieu ulang ngajelaskeun anu di kiai jelaskeun bisi salah penjelasanan aja gitu. Sabab beda-bedanya ketika ayeuna urang paham apa yang disampaikan oleh kiai, ketika kurang dijelaskan ka batur teu paham apa yang kita lakukan. Matak lamun misalkan orang harus kan menyampaikan ke abi dugi ka abi debat sareng mahate itu kieu. Pak Ridwan kalau misalkan Pak Ridwan enggak percaya, ini di sini ada tadi Batu itu ada pesantren. Dia itu sebagai ketua di daerah sebagai sesepuh di daerah Batu. Batu itu Caket Malang ya namanya kota. Di daerah Batu itu di dinya ada kiai. Wani ngadu kiai, ayo cek kabeh teh. Ayeuna wangka kiai habis kayak tadi gitu kan. Wani ngadu kiai, baheula teh acan sebanyak itu ilmu nak itu panggilnya. Yang tapi kan ayeuna teh acan panggilnya. Jadi tuan rada memper gitu sih Pak itu. Di salah kuno gede mak kuno sepuh pada di sana kak kiai sapertos gitu coba deh wah nih ngadu kiai mah ayo cek dia mau naon ngadu kiai pamit gitu aduk kan ya jadi tapi itu pernah suatu ketika yang cerita jadi satu ketika ada seminar tentang halal haram rokok. Jadi halal haram rokok itu dihadirkan orang Muhammadiyah serta orang NU sesuai dengan keputusan anak memakruhkan orang Muhammadiyah sesuai dengan keputusan anak mengharamkan rokok. Akhirnya diberikan kiai tetap argumentasi makruh hukumnya. Muhammadiyah tetap argumentasinya sebab itu keputusan majelis tarjih mengharamkan rokok. Akhirnya ada masih ingat saya penanya itu dosen ekonomi naros Kiai dari tadi memakruhkan kekeh dengan apa yang pendapat yang Kiai sampaikan tentang kemakruhan rokok. Terus kemudian yang dari Muhammadiyah, Bapak juga kekeh dengan pendapat Bapak tentang keharaman rokok. Cuma saya tahu, jangan-jangan ada jawaban yang memang subjektif. Apa jawaban subjektif itu? Karena Bapak melakukan itu. Pak Kiai suka ngerokok. Oh, tanya ke santri-santri saya. Santri saya meskipun ada yang ngerokok, tapi saya tidak ngerokok. Terus anu hiji deui. Bapak yang dari Muhammadiyah, Bapak dari tadi mengharamkan rokok. Jangan-jangan Bapak tidak senang rokok. Seri, ini ada koreknya. Loh, kok tidak bisa diharamkan? Kan itu keputusan tarjih, cenah gitu ya. Nah, jadi saya itu tidak gampang mengharamkan orang. Tapi kalau misalkan bertanya haram makruh itu saya dengan keputusan bersama NU bahwa itu makruh. Adapun saya ngerokok atau tidak ya itu keputusan saya itu. Terus kenapa Bapak ini ngerokok? Ya itu keputusan tarjih. Adapun saya ya pindah dulu ke NU ya. Nah itu yang dipakai oleh namanya Pak Malik Fajar bahwa ngarokok nate ikut madhab Syafi'i jeung hidup ikut madhab Maliki sana teh. Nah, sahur saya teh lapde sahur Pak Malik Fajar tepat. Di Buya Syafi'i sareng Syafi'i Ma'arif ya. Sareng hiji teh sareng Bismillahirrahmanirrahim. Nadbu raf'il yadaini fit'ah. Sunnah ngangkat tangan dina. Nah jantan saleres mah anu sunnah ngadoa teh sanes mung saukur dina lututnya namun dugi kaki dina anak olibin kan sapertos itu disebatkeun bahwa kayaan ngadoa teh diangkat tangan.
sebagai bentuk ketawaduan kita kepada Gusti Allah. Lamun misalkan aya nu naros, oh berarti Allah fi sama. Urang padahal meyakini bahwa Gusti Allah teu ngabutuhkeun kana naon? Tempat. Bahwa naon namina teh laisa kamitslihi syai'un, bahwa Gusti Allah tidak sama dengan naonana. Makhlukna Gusti Allah tidak mungkin nempat kana naonana. Makhlukna benten sareng Wahabi kan bahwa Allah teh di mana? Di atas. Kemudian di atas singgasana atau di naon? Di atas aras gitu. Orang meyakini, loh, orang enu tetap ngadoa ka mana? Kaluhur, ngadoa kaluhur orang bisa kaluhurnya bisa ka mana oge? Nya ka handap oge. Lamun ayeuna disebut kaluhur teh luhur ieu, kita yakin tidak kaluhur ieu teh disebut kaluhur? Ya? Kaluhur teh mungkin. Urang bisa disebut ayeuna kaluhur teh kaditu langit teh kaditu teh ka langit sabab urang di dieu ngadoa. Coba nu dihandapkeun urang, kan bumi teh buleut. Ya, anu cek nu dihandap urang di bumi nu belah handap teh kaluhur teh ka mana? Nya ka handap. Anu cek urang di mana eta? Di handap. Laras lamun Allah naon? Di luhur. Jadi urang ngadoa di dieu lamun misalkan Allah di luhur, berarti lamun nganggap Allah di luhur teh cek ngadoa anu di handap mah mana? Nu di luhur teh dihandapkeun urang. Nah, luhur itu adalah sebagai bentuk ketawaduan, ketinggian Gusti Allah, keagungan Gusti Allah, bukan Allah di atas naon? Di atas gitu, di langit. Bahwa mata ngadoana urang mah kan kadang sapertos kieu nalikana urang Allahumma dfa'annal ghala wal bala wal wabah kan sapertos kieu. Jadi supaya nolak naon? Balai. Ata Nabi saur Sayyidina saur Habib Umar, Allahumma kfini Allahumma kfini qabla nuzulihi minas sama. Allahumma kfini. Tiap dinten Selasa dibaca 7 kali supados ditolak dinten Selasa dugi ka Selasa berikutnya Allah makfiri. Pilih lepatnya gitu. Tapi pamit lepat mah redaksina Allah makfini minal bala qabla nuzulihi minas sama. Ya Allah, mugi engkau cegah bala apapun sebelum turun dari langit. Dibaca 7 kali eta dinten Selasa. Supados urang dijaga tina balai. Eta anu biasa diamalkeun ku santri-santrina Habib Umar bin Hafid. Hadrul maut dan disebarkan ku murid-muridna di Indonesia. Nah, orang ngadoa sapertos gitu mata ngadoa teh sanes lureun lutut salaras namanya sapertos gitu. Tapi misalkan ngadoa sapertos itu kunaon naon namina ge naon ngadoa tetapi leuwih utama payun namina teh payunan dada urang itu diangkat kedua tangan. Kita nu sunana sapertos gitu. Rawaina fi kitabut turmud. An Umar bin Al-Khattab kata piti Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza rafa'a yadayhi fi du'a lam yahuttuhuma kana buktosa Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam idza rafa'a di mana-mana ngangkat rong Kangjeng Rasul yadayhi kana dua asta kana dua panangan Kangjeng Rasul fi du'a dina doa lam yahuttuhuma mangka moal nurunkeun Kangjeng Rasul kana eta yadayhi hatta yamsaha sehingga ngusap Kangjeng Rasul bihima ku itu yadaihi wajahu kana raraina Kangjeng Rasul. Jantan kasunahan naon saparantos ngadoa teh dikumahakeun diusap. Jadi diusapna kana naon? Wajahu. Nah, jadi cekap sapartos kitu nya. Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. So kadang-kadang aya kreativitas mah. Dikuasap. Pilih hoyong kabarokan rencanganna di pasihan oge. Aya nu sapertos. Atanapi misalkan anu abi kantos ningali bahasa jadi ditu nya usaba bumi panginten hoyong hitungan teh nya sekian puluh ribu naon bacaan akhirna nalika maca naon maca zikir teh ku naon ku tasbihnya pokok sakari kulilingan kan 100 lamun anu panjang. Jadi kieu we la ilaha jadi kitu. Jadi tepugu pokoknya masa berhapul ini kan berarti manehna tos ngamalkeun sekian ribu kali. Padahal kan lamun misalkan daripada apa yang disampaikan, apa yang dibaca itu adalah sesuatu yang dapat meresapi ke dalam diri kita. Matakna dina Adkar Nawawi kan disebut ini kasunahan dipanjangkeun. La ilaha illallah. Matakna salah satu pemersatu bangsa Saur Habib Lutfi misal salah satu pemersatu bangsa di mana? Di kuburan. Sok ayeuna zaro ka mana wae beda-beda. Aya nu nangtung lah. Salamullah ya sadat aya nu bari nangtung. Ya arhamar rahimin aya nu nuju. Lah
ilaha illallah anu maulaya sholli sadaya naon namina teh aliran sadaya madhab pertahlilan gitu ya madhab Tasik kemarinnya la ilaha illallah madhab Jawa Timur la illallah la illallah gitu ya illallah la sadaya ngumpul sugan anu la ilaha illallah kemudian anu la ilaha illallah garancang teuing moal ai ata nabi misalkan bahkan Kiai Abi mah fleksibel fleksibel jadi di ditu mah satahun sakali teh jaro wali 5 sebatan sebab di daerah Jawa Timur kan aya 5 wali jadi sada acan pami no istilahna teh anu pami sada acan Ramadan ngerawut ini sebab nah eta kan di ditu mah ada kebiasaan keliling-keliling ka makam sepuhna jadinya nah di ditu dikenalkan ka sepuhna kiai terus kemudian sakatanan warsiah wali di Sunan Ampel beliau langsung ilah baradil al-Fatihah afdhalul dzikir la ilaha illallah satus la ilaha illallah bismillahirrahmanirrahim alif lam mim terus kemudian ketika ayeuna ka Maulana Malik Ibrahim Syekh Maulana Malik Ibrahim di Gresik ngadok benten nih fleksibel lawan fleksibel ya ame teu mutlak hiji kumaha we cara ngadok apa ayeuna naon mah bayeuna mah dan itu kadang-kadang orang menjadi terlalu memutuskan sesuatu seperti gitu fleksibel sekali bahkan ngado anaknya tadi jawame gitu ya namina teh umum an Salman radhiyallahu anhu jadi qala ngado Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam inna rabbakum sa'nyana pangeran aranjeun kabeh hayyun eta anu maha hirup karimun tur anu dermawan aris yastahi isin itu rabb min ibadihi ti kaula narab idza rafa di mana-mana ngangkat itu rabbi yadaihi kana dua astana kana dua pananganna itu abdun idza punten idza rafa di mana-mana ngangkat itu abdun yadaihi kana dua pananganna dua astana itu abdun ilaihi ka Gusti Allah izin kana naon ayyaruddahuma kana yen ngabalikeun Gusti Allah kana itu yadaihi sifron kalawan kosong sifrun teh naon hartosna kosong no jadi teu dibalikeun paripawasna mah urang tos nyumungkeun mak nyawe teu dinaon jadi pasien izin Gusti Allah teh mah teu dipasieun matak dina dawuhan Gusti Allah wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni ujibu da'watad da'i idza Gusti Allah nyubadana naon bae anu urang di subuh matak kenging dos bosen ngadoa sebab motivasi ngadoa nyata akhrajahu al-arba'ah illan nasai anu arba'ah teh kan kieu nya dina Bulughul Maram disebutkeun ayat 7 kahijina Imam Ahmad, Imam Bukhari, Imam Muslim disebutna teh salasa anu opat deui nya Nasai, Sunan Nasai, Ibnu Majah, Tirmidzi sareng Abu Daud. Nah anu opat teh kitu Imam Nasai, Imam Abu Daud, Imam Ibnu Majah, Imam Tirmidzi illan Nasai opat berarti kantun 3 anu gaduh sunan kahijina na Imam Abu Daud, Tirmidzi sareng Ibnu Majah. Sebut nanti kan sabahnya dina Bulughul Maram sebutkeun kahijina Imam Ahmad, Imam Bukhari Muslim disebut naon teh muttafaqun alaih kitu aya nu opat deui. Lamun anu 3 berarti Imam Ahmad sareng Imam Bukhari sareng Imam Muslim. Lamun arba'ah berarti anu ngagaduhan sunan teh. Nah, urang kudu bangga gaduh muassis gaduh pendiri Nahdlatul Ulama anu disebutna Hadratu Syekh nyata Kiai Haji Hadratus Syekh Hasim Asy'ari. Sebab tidak setiap orang mendapatkan gelar itu. Karena beliau sudah menguasai bahkan hafal sampai kutubus sitah orang tong boroning hafal nyekal kitab Nabi wallahu a'lam gitu nya. Ayeuna kumaha kitabna Imam Tirmidzi, Imam Nasai jeung Sajabi nah gitu. Nah, kita memiliki bangga bahkan janten naonna teh salah sawios guru nanya eta Syekhul Bangkalan usabab tahu ke kualitas daripada santri nah itu akhirnya ngaos hadis ka mana ka santri kan jantan santri nah gitu nyata katemu ya tanpa seorang bangga lamun termasuk kebanggaan orang lamun didoakeun ku Kiai Hadratus Syekh Hasim Asy'ari dan insyaallah kadoakeun sabab jaminana lamun orang nguruskeun MU tong boroning ayeuna ngurus bukan hanya sebatas pengurus tetapi orang ngahirup-hirup MU oke termasuk jantan naon santrina Mbah Hasim Asy'ari. Nah insyaallah gandolan sarung Mbah Hasim Asy'ari.
wasohahu sareng nganggap sahih kana eta hadis sal hakim Imam Al-Hakim. Al-babul khamis fadilat majlis dzikri wa du'a wal qiraati was salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhl wa na'udzubika min ghalabati ad-dain wa qahri rijal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.